gerobak roda. Gerobak roda. Tapi ka ayeuna can ka ieu. Can kalakona. Oh, alhamdulillah. Banyak itu zaman bikin-bikin kanggo kitu kanggo mame panjenengan. Kanggo mame teu mahi nya Ki nya. Mohon teu kirang-kirang nama. Kirang-kirang nama. Sabar namanya kitu teh ada. Tapi kan Aki hebat. Bapak sing langkung-langkung anu di pasihan ka abdi. Bapak atuh jabatana sing manjang. Nah, Aki eta jadi rencana Aki kumaha teh 10 juta. Bade nya kanggo modal we. Heeh, tanggungan ieu roda 2 juta. Jeung modal ituna 2 juta setengaheun mahi. 3 jutaan. 3 juta. Nu 7 juta jangan naon? Ah, kanggo kebutuhan biasa.